Son. Alah, main Son sini, Son. Sair. Tah, sair tah. Kira-kira sama saya ajalah ya. Iya, sok lah. Ah, dapat aku. Ah, sip lah. Mantap. Si kena mah rada hiji deui mah dialungkeun ya. Kudu sambil beberes euy. Kenyerang mah kenapa? Kenyerang weh kieu mah teu deui. Kenyerang ya. Cuma jeung nyerang weh kieu mah. Oh, berarti nyerang teh. Serang deui. Serang deui tuman teuing nah. Serang balik nya. Heeh. Ulah diserang wae urang teh urang kudu nyerang wae. Ah.